Telu. Awalna kaula diracun tersadar, dibawa ku kibaromna kapal layar, sempat ditenggelam hampir henteu sadar, sabab teu nurut kaki baromna jangar. Abdi dipaksa nurut nganut majusi, arek dibawa ke negara ajami, diameng-ameng kayu iksir nu sakti, akhirna ditipu jadi tumbal abdi. Nya kitu deui abdi murahkeun diri, ti puncak gunung Mega tos pasrah diri, ku kawasaan Allah salamet abdi, jebur ka tengah laut kawasa Gusti. Abdi dongkap ka dieu ku banget lapar, menang 5 poe di pantai teu sadar, menang sabulan 10 poe jangar, kakarayapan di leuweung nahan lapar. Singkatasan beres nyaritakeunana, teras nu gelis ngalesotkeun pedangna, gubrak si gelis cerik dina tonggongna, banding ku sedih ngadangu riwayatna. Pokna Kang Hasan aduh abdi hampuran, najan manusia tapi nasa agama, dedet teuing Kang abdi tos neda-neda, hoyong gaduh dulur pamegah tos lila. Ceuk Hasan doa jadi geuna kieu, dicengcerikan ku nu gelis teh kieu, pokna tong sarigan ing sangu sakepel, hayu kalebat kadahareun maseur. Teras eta si gelis nuyun se Hasan, dipayang ka kamar anu agreng pisan, teras Hasan dikedengkeun na enggonan, kolamuna ditaret tes ku berlian. Hasan teu pae teu ngirup karasana, mikir-mikir ieu teh aya di mana, apa geus maot geus aya di surga, banding ku endah ieu kamar sarena. Nyata se Hasan kangeng pitulung Gusti, disalametkeun tina rasa kanyeri, ku kakuatan iman Syekh Hasan Basri, doa indung takwa ka Allahu Rabbi. Ceuk budak awewe anu gelis tea, Kang hayo sing jongjon istirahat heula, sing bata Kang anggap we kamarnya lira, sing jongjon jeung getok kana ibadahna, sing hayang apal urang teh saagama, sami ibadahna ka Allah Ta'ala, ngan bedana akang mah bangsa manusia, ari kaula jin Islam bangsana. Tuluy Kang abdi di dieu teh nyalira, sadayana aya 7 bersaudara, mung abdi anu akhir jadi bungsuna, nu genep deui ge istri sadayana. Ari ieu teh pulau sehat ngaranna, manusia teu meunang asup ka nagara, lanceuk abdi nu genep ge sadayana, nuju patroli bisi aya manusia. Kulantaran akang batu saagama, abdi nyalira bakal ngabela anak, kumaha angkewe ditanggung walerna, kapura kamudah-mudahan narima. Hasan mamolotot we ku geunahna, mikir-mikir mani asa teu percaya, ngadeng dina anggon nu empuk kacidar, rarasaan teh enggeus aya di surga. Barang telah midarong
lengkap saderekna anu genep uwi beres patrolina ngaran ge acuk patroli tina baja menikah rasa ender barang encepna terasa derek no genep uluk salam bari ngetok pantot teu aya jawaban si bungsu anu dilebet kebingungan kumaha ieu bingung taya alesan.